Paina anarohu pastina ngawujudkeun ka itu kaon. Aya ajadahu tegas ngayakeun ka itu kaon. Naon duhur hakki dohir pangeran. Pasti ngayakeun kana ta kaon kaon katingal aya sopen duhur hakki dohir pangeran. Aya lahir tegasna Allah teh dohir Allah ta kitu. Pihina itu kaon. Ulun ngandohir Allah ta kaon. Ih. Ari mane. Yang lengan. Dohir saten cek. Sir. Itu. Lain cek akal tobi. Namun dohir cek akal tobi. Kumata kepala yang ketinggal. Lalu jenata kawan. Mujasima. Gitu. Itu. Kumana pun aja nanti. Kalau ngetakan. Kan ada samsi. Kaduhuri samsi. Sapi dohir. Apa nampoe. Tara katempuan apa nampoe. Pil kuatina erang-erang. Dati du jaji. Mengabukan kaca. Ari urang di jero imah. Panerang-erang anu aya ayeuna kacaan gitu. Palesa maka teu aya kuna ka didinya ila wujudun wahilun aing nan wujud sahih. Panon poe katingal di luar. Urang di jero imah. Katingalina kurang di jero imah panon poe nu aya kaca mah eueuh.